negeskeun yen kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Rakyat pamimpin urang, lain urang pamimpin rakyat. Nu matak pamimpin di dieu di negara republik kudu ngabogaan pamadegan yen pamimpin ulah hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyat. Walah. Tempoho bantuan, like, komen, jeung subrek ya. Subrek dukung kreator-kreator Sunda kudu maju. Sae maka leres upami salira bade bahas pribadi kaula ge bade ngabahas pribadi salaku guru ka murid. Nah, sumohon. Oh sae eta pisan. Nuhun Pak Guru nuhun. Nah, sami-sami ngaling ide kasih. Nah, itu mau panggaliusan Payus tur pantes lamun ieu waktu dipake merdih kana asihna Gusti dah say munajat kana kersana nu kawasa ieu cinekna ieu waktu payus lamun dipake syukur ku urang yen timbalan leres Maha Guru. Naon cenapana manusia diwajibkan syukur ka kersana? Era cobi sepuh jagakeun. Ari pangna manusia diwajibkan syukur ka kersana. dah iya Atugongan manusia kene dah anu mikabutuh kana kaagungan pangeran cindekna di dieu manusia mikabutuh kana nikmat pangeran. dah lara sepuh Boh nikmat gede, boh nikmat leutik nyaita timalan Maha Guru. Leres. Komo deui syukuran teh sabagian tina ibadah ulang anu aya patula jeung patalina jeung pancen urang hirup di dunya. dah sumoh Nyaeta moal pati-pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lian ti keur ibadah. daya sadapi sidenya lah eta dah abong Jadi ulah neangan rupa-rupa alasan pikeun mundur tina eta pengabdian atawa ibadah. Sababari ibadah teh bisa disebut oge pengabdian. sumohon eta Anu ngahasilkeun salametna dunya rawuh akhirat tak eta ibadah ngaranna. alah Ya. aya eta kasaluan Timalan Maha Guru sepuh dah sakadada sakaduga sakamampuna ulah rek dipaksakeun ibadah mah sakamampuna ya lara sepuh ngan ulah monoton di dinya kudu ditingkatkeun ti poe ka poe ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan ti taun ka taun teh kudu leuwih ningkat. meningkat ngalah aya hasilna ulang Ya. Timbalan. Ulah monoton. ya Lamun teh mah ayeuna mere mawe ka sasama ka fakir miskin poe ieu 1000. 1000 isu Satu isuk mah 1500. ratus ya Lamun boga, amun teu lamun leuwih da tingkatkeun nepi ka 100.000. tuh Ya. mekan teh Contoh leleutikan. Tong borok itu nyingkahkeun cucuk di jalan eta ge geus jadi ibadah. ibadahakeun Lamun dibarengan ku ikhlas jeung ridho. ya eta ulang Ya. Timalan Maha Guru. Kaseuri-seuri oge kabatur eta teh ibadah kene. Bear budi, amis budi, ramah tamah eta ge ibadah kene. laras Dareh deh tatanya,
nya ulah Hasyim Budi beungeut teh ulah baketut teh hareupeun batur teh pika sabal kudu loba senyum loba ngabungahkeun kudu imut ngan ulah senyum sesoranganan kade da lain nu gelo laras dar papangijeng tihang distrik jo senyum we ulah ya timbalan eta ngaranna ibadah ulah rek dengan rupa-rupa alasan pikeun mundur tina pengabdian dah ieu ya sumuhun sepuh gerateangan kasenangan dunya pikeun ngabuahkeun sawarga di yaumil akhir ulah rek neangan kasenangan dunya pikeun ngabuahkeun neraka di yaumil akhir abdi sabab ratu tara ngahukum pamarentah tara nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri iya melakade buah hade melak goreng buahna ge goreng kumaha lir ibarat maledogeun bal kana tembok bakal balik deui ka urang boh hadena boh gorengna tah sumuh lain keur batur da keur urang-urang kene ende sumuhun kulan ya timbalan maha guru tasa tuluina eyang teh amat teh melang kanu jadi murid hariwang kulan sanajan ceuk paribasana hidup disawer ku kaagulan jeung ku kareueus rakyat dah nepi ka mantri isin kolot ngesto budak era deungeun mika deudeu lah sasak hidup jadi gunung pangauban sagara pananggehan sakabeh hamba rahayat di ieu nagara parang bubarja dah sakatelah hidup teh sakti mandraguna pun cengila papa atau sing pujanda kuli laras kulan tapi tetap rasa ingis ku bisi rempan ku kaayaan kaitan bisi hidup labuh ku laku tigubrag ku akhlak hirup sakama-kama ngalanyur hawa nafsu ngumbar amarah ceuk paribasana tunggul di parut cakang di rumpak sabab naon mulyana jelema dah teu ditangtukeun kuluhur kadudukan kapangkatan oge kagagahan sumuhun tapi mulyana jelema teh nyaeta ditangtukeun ku kabersihan hate kaitan bukan gua jeung gawe anu soleh nyaeta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantenna walah ya eta leres amin dipikir-pikir leuwih hade jadi jelema bodoh digamarkeun ku budak angon anu hina dina sumuhun ieu jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina jangjina luncak linci luncat mulang udar tina tali gada dah laras sabab naon teu saeutik dina zaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina enteng tina enteng neangan kasempatan tina kasempitan mukmak pribadina tanpa malire karena amanat penderitaan rakyat wah iya degawas tina mangsa kampanye ngadak-ngadak dareukeut ka rakyat ke Deal Budi
dina mangsa kampanye mengadak-adak bala lager ka rakyat teh. Dina mangsa kampanye mengadak-adak berehan ka rakyat teh. Kadang-kadang nu gelo ge ditanya dasieun teu nyolok. Dasieun teu nyolok. Padahal nu gelo. Kadang-kadang dina mangsa kampanye medaek belusukan ka rakyat leutik. Dina mangsa kampanye medaek turun ka pasar. Mere kaos ongkoh. Leuheung lamun alus madah henteu. Kilo poe geus belel. Dipake telen ngeunah ngadon ateul. Da lolobana dipake turup kurung manuk. Ejen lap motor Dipake lap motor gitu bersih. Ngadon motorna anu rusak. Da eta kaosna teh 10.000 teh menang genep. Janji we murulu ka rakyat. Dina mangsa kampanye mah, aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah. Kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. wah amit Kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin mah ngadon culang cileung neangan palingeun. panjang kokod Ngadak-ngadak paranyang kokod. Ieu teh keuna posisi niran. Nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar nu seubeuh-seubeuh. Ieu Ieu teh pamimpin saren oknum. Nu dicaritakeun lain perseorangan tapi oknum. Hileudna nu diomongkeun ku guru teh lain peuteuyna. Sae kade. Sabab naon? Sabab ieu nagara disebutna republik. Aire hartina kembali, publik hartina ka umum, hartina ka rakyat, dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. eta sepuh. Jadi di ieu nagara teh anu jadi pamimpin teh lain urang tapi rakyat. Sabab dina undang-undang ditegeskeun yen kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Rakyat pamimpin urang, lain urang pamimpin rakyat. Nu matak pamimpin di dieu di negara republik kudu ngabogaan pamadegan yen pamimpin ulah hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyat. Walah eta anu sae Angkat harkat derajat rakyat. Sabab kadang-kadang suara rakyat adalah suara Tuhan. suara Tuhan. Kade cinya ka rakyat. Wah, sikasih. Urang mah pamimpin paling lila 2 periode kitu ge lamun kapake, tapi rakyat sapanjang nagara ngadeg rakyat tetep aya moal aya anu disebut pensiunan rakyat. Wah, sapanjang dunia ngadeg kumekulan sugemakeun rakyat cai ngalir jalan lecir beteungna cing buncir layas rakyat teh ulah eureun eueuh tapi rakyat teh kudu eureun seubeuh. sebeuh layas sepatu nu bolong layas teman Kade
nih HP sisir jeung minyak Dah. bisi kaancloman leungeun Di mi HP pikir jeung niat bisi kansonan deungeun Taita bisi kapangaruhan. bisi kapangaruhan nya kudu liat jeung jaga kautuhan ieu nagara ulah nepi ka nagara dieneuk-euneuk ku nagara nu liat. Wah, amit-amit kulan ulah sepuh Hah? Timalan mah guru tak atuh bisi peuting teuing ieu teh guru teh. Kitu sotenan kanyaah kanu jadi murid. Sanes. Hamelang kanu asli mah eta. Kanyaah teh anu bakal bisa nyelametkeun anjeun pribadi oge sakabeh amarah aya di ieu nagara. Dah, eta kulan paralun sakali deui paralun anu kasuhun hampura anu ditedak wening galih buka pabrik. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Ulah hilap. Sabrek.